Bismillahirrahmanirrahim. Wasianatuhu eta sate acan akad nikah orang ngajakeun hancanya margi kamari teh sesepakati nya malam ayeuna teh adalah malam pengajian rutin ya. Adapun acara hawalnya itu kan diganti dengan pengiriman bingkisan etanya. Eta carana hawal itu ayeuna non pengajian rutin. Nu pahalana mudah-mudahan disampaikan ka Umi Hajah Hasanah sareng Bapak Haji Mahmud khususna umumna ka urang sadayana. Alhamdulillahnya 2 bulan leuwih ya, 2 bulan leuwih 10 poean masjid bisa dieusian. Jadi 2 bulan dah masjid. Aku akang masjidna di ngaranan Masjid Abuya Mahmud. Ya, Abuya Mahmud. Jadi ya masjid akang mudah-mudahan pahalana didugikeun ka pangresapun Bapak akangnya Umi. Sabab anjeunna itu termasuk jalmi anu sangat ngaitina kana masjid. Jadi 2 jalmi anu ngaping akang hiji abahnya Abah Maman sareng Bapak Haji Mahmud almarhumnya itu sangat ngaitina kana masjid gitu. Sangat mentingkeun masjid kang dihadiahkeun da pahalaan sing ka aranjeunna nya ngan wayahna areusian. Dan pakai ari ibadahnya yang datang ke pajada salatna di masjidnya. Nah, masjid tah. Salatnya. Gaya salat di masjid pakai ibadah. Lamun mah dipakai salat rurugeun deui teh. Ya. Oke, salat harus pakai salat. Allah anjing barokahnya. Yang barokah. Baik masjid cek ahli hakikat mah. Masjid cek ahli hakikat mah arsnya, ars. Jadi naon? Nya urang kan encan dinya na. Dohir urang mah nya. Dohir raja salat. Wa qalbuhu mu'allakun bil masajid. Ayat wa qalbuhu mu'allakun bil arsy. Hatena itu cuma tel ka arsy. Masjid arsy. Orang can bisa kadinya proses masjid ila. Masjid esian. Alhamdulillah jadinya 2 bulan. Akang itu make proposal teh nya. Rosa. Jampena. Turutan sana jampena. Gusti ieu masjid Gusti. Gusti nu ngabereskeunana. Gusti nu ngeusianana. Gusti nu ngabarokahkeunana. Gusti ieu masjid Gusti. Gusti nu ngabereskeunana. Gusti nu ngeusianana. Gusti nu ngabarokahkeunana. Nah, itu. Jampena kitu unggul. Teu make proposal teh. Oh ngenceleng teh. 2 bulan beres. Kang teh hayang mikir mun masjid ngan masjid hayang mikirnya. Hayang beres. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mahmakanal ab yasunuhu annari dunya fabi ayyasunahu annaril akhirati aula wasyanatuhu bi ayyu addibahu wa yuhadzibahu wa yuallimahu mahasinal akhlaq wa yahfadhahu minal qurana isu wa la yu'awidahu tana'uma
wala yuhabbiba ilaihi zinata wa asbabar rufahiyati payudayyi'a umrahu fi talabiha idza kabara payah laka halakal abad. Ketika seorang orang tua itu ya, harus menjaga anak-anaknya dari api dunia, ya, maka apalagi dia sudah dipastikan harus menjaga anak-anaknya dari api neraka. Itu sudah pasti. Wong api dunia saja harus dijaga, apalagi api neraka. Sepanas-panasnya kerepotan dunia tidak akan sebanding dengan kerepotan akhirat. Jadi seheboh apapun ya, dunia ya, itu nggak seberapa. Itu ashabul yamin, ya ashabul yamin bukan arifin, bukan. Jadi arifin itu sangat tidak mungkin untuk bingung, itu tidak mungkin. Wong ashabul yamin saja kalau sudah benar itu nggak mungkin bingung. Kenapa? Karena dengan berpikir sederhana saja, serepot-repotnya dunia nggak akan seberapa dibanding akhirat. Sesenang-senangnya dunia nggak seberapa dibanding akhirat. Sewow-wownya dunia nggak seberapa dibanding wow. Nah, gitu aja udah nyampe. Untuk hilang bingung itu udah nyampe. Bingung urusan dunia. Termasuk urusan dunia itu ya urusan anak, urusan istri, urusan pesantren. Urusan dunia itu pesantren dunia masih dunia itu. Ya, urusan masjid, urusan jadi kiai, urusan hutang itu kan masih dunia itu. Itu dunia itu. Masjid itu masih dunia. Cirian, masjid itu masih masjid dunia. Oh, cek ahli goplah. Asa. Ya, masjid itu jadi akhirat ketika ada takwa. Nanti lah. Jadi ada takwa. Ketika orang ngabangun masjidnya karena Allah, ari masjidnya karena orang jadi ketua DKM atau ketika orang jadi ajenganana atau kaci itu mah. Eta mah lain jang Allah, eta mah jang sia, eta mah yang disebut ajengan. Jang sia eta mah sawah yang disebut ajengan mampu nyeun masih lain jang Allah mah. La yanalallaha luhumha wala dimawa walakin yanaluhut taqwa. Jadi tidak, Allah itu yang nyampe ke Allah itu bukan bangunan fisiknya tapi hati. Jadi masjid itu masih dunia. Jadi yang akhirat itu bukan masjidnya. Ya, yang ada itu bukan masjidnya, tapi niatna nyeun masjid. Jadi pajada itu ge. Jadi lain niat jang amal ya pajada ya, tapi amal jang niat. Cirian pajada itu gitu. Jadi orang lain berbagus-baguslah niat supaya banyak amal, tapi banyaklah amal supaya bagus niat. Cirian ya pajada ya. Awas. Banyaklah amal supaya bagus niat. Perbaguslah amal supaya bagus niat. As berpikir tong jadi jelema bodoh, tingkatkan. Jadi berbaguslah niat supaya bagus amal. Itu jelema umum tah mah. Teu kudu ka pajada ngajina, teu kudu dikaju ke ditulah. Nah, bagian akal-akal ya. Yang ngajin nu serius mah eta. Nah, berbaguslah amal supaya bagus niat. Cing percaya, ngomong cing percaya lah. Mun ayeuna ngajar debat kakang mau dilayaran ku akang. Teuing itu nyaho kita ke dalil. Oh karena kita lah percaya we, ya. Jadi berbaguslah amal supaya bagus niat. Paling ku akang diasongan ihya mun ngajak debatnya. Baca ihya ku sorangan. Saya capek dek gitu. Asnya. Jadi itunya supaya orang jadi ya, benar-benar jadi jelema ya, jadi jelema gitu. Orang ayeuna kudu nyaho secara akal. Itu pasti ashabul yamin itu jangan cari arifin tuh. Bahwa dunia itu enggak seberapa dibanding akhirat. Sewow-wownya dunia enggak seberapa dibanding wow. Itu masih ashabul yamin itu. Masih tingkatan sorga itu. Jadi tingkatan sorga saja sudah enggak bingung dunia. Kumaha teh? Gitu orang teh jelema mulia, jadi jelema mulia beneran, lain main-main. Urang teh ku Allah teh diajangkeun jeung jelema mulia beneran. Cantik kan ahli marifat geus teu kudu bingung. Ya nu ngaco jelema geus ngaku ma'rifat masih keneh bingung ku dunya. Nah itu mah ma'rifatan. Cirian naon teh? Ma'rifat
Atau cek saya nasidik makrifat bayangan, makrifat bohongan. Ya, nggak mungkin. Sebab dengan akal sederhana saja kita sudah tahu kalau dunia itu nggak seberapa. Di serepot-repotnya dunia nggak seberapa. Apalagi sudah makrifat itu kan. Jadi dekat makrifat itu kan apa? Terbukanya hati melihat kebenaran. Sirian, makrifatan cerah. Terbukanya hati melihat kebenaran itu makrifat. Bener aslinya seperti kumaha, katingan ku hati. Disebut kasab. Kasab teh lain ningali bisa nyaho si eta make cangcut hideung. Si eta bakal eta mah kasab setoni eta mah. Kasab dukun eta mah. Si eta bakal jadi janda isukan pulungan gitu. Kasab dukun nama. Kasab kan tadi terbukanya hati melihat kebenaran hakiki. Duhurul hak terbuka. Itu sudah, itu makrifat. Buka. Katingali hak. Dohir hakna. Ketika dohir ya sudah, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah itu ya, ketika orang enak kudu ngajaga anak orang tina seuneu dunya nu teu sabaraha, apalagi orang wajib ngajaga anak-anak orang tina seuneu akhirat. Sebab akhirat itu bagaimanapun akan lebih hebat dibanding dunia. Kumaha cara ngajaga budak tina seuneu neraka? Jadian ya. Wasyanatuhu bi ayyu addibahu wa yuhadzibahu. Cara ngajaga budak urang teh dengan mendidik mereka, membersihkan hati mereka, mengajari mereka mahasinal akhlak yang terpuji. Wa yahfadhuhu minal qurana isu, jaga anak-anak kita dari teman-teman yang buruk. Ya. Mana teman yang buruk teh? Ya, duka tah boboiboy moal tah. Boboiboy Pak Ubay tanya, boboiboy cenah. Pak Ubay teh. Boba lebatin nonton boboiboy keur budak teh. Ulah jaga budak urang tina babaturan anu buruk. Jadi tontonkeun budak urang kana tontonan anu alus. Jadi babaturan dalam ayeuna mah YouTube nya. Babaturan zaman eta translate-na jadi YouTube. Jadi walaupun dek dieuhkeun kana YouTube, wauhkeun jeung YouTube nu sehat. Ya, sehat, gambar-gambar kiai, gambar ulama, wali-wali gitu, ya. Ulah. Terus Imam Ghazali ya. Wa yahfaduhu wa la yu'awwidahu at-tana'uma. Ulah dibiasakeun waktu nikmatan, ya. Nikmat ulah dibiasakeun nikmatan. Wala yuhabbiba ilaihi az-zinata. Ulah dibiasakeun waktu senang bersolek. Siriannya budak teh atuh cenah ya ku bodoh-bodohna kolot ya di antara bodoh kolot. Padah budak teh lancikna teh baheula teh panggulikeun amatna teh weuteung. Lain amatna teh pernel weuteung. Adian deui bisi sisirikan. Sisirikan cenah teh cenah ari baheula lancikna pernel weuteung ayeuna urut cenah kitu sisirikan. Eta pemikiran goblok teh kolot teh. Goblok jelas ya. Belat eta kolot. Lebaran budak kudu diginingan, budak kudu meuli roda alus, kuduna alus. Itu termasuk itu maruka cuman ngabungahkeun budak, padahal ngabungahkeun manehna, hayang disebut manehna bisa ngadandanan budak gitu. Mung disebut jadi ieu tah wala yuhabbiba ili azina. Budak ulah diresepkeun kana hiasan-hiasan ulah. Ulah can resepkeun, komo resepkeun janda muda gitu nya. Budak resepkeun janda muda ulah. Wasbabar urupahiyahnya ninikmatan dahar ngeunah ulah. Naon sabab akibatna kieu ya tingali. Payudayya umrahu fi talabiha, anak itu nanti akan menghabiskan usianya untuk mencari-cari kenikmatan dunia. Geus siga urang we ayeuna teu pikeun ka nyebut ya wakil ge teu bisa jalan lamun lain karena setoran mobil. Karena tah eta sabab salah turunan teh.
Oh, salah tu bapak orang bola ada garoblognya. Ya urang ayeuna ka bawa goblok. Urang ayeuna pantikeun ka rek nyebut ya wakil ge hese. Lamun teu didorong ku hayang ka beli mobil. Itu sama kecelakaan sejarah. Anu kudu nama tiap detik tiap saat teh urang teh kudu naon? Kudu neangan akhirat. Neangan akhirat. Akan jadi ceramah ya kacau ya. Allah rumasa ya Allah ya Allah. Ya kan, kayak diberi jurusna terakhirnya. Ada kamu ngomong kieu bisa, ngomong teu kieu bisa. Nah sabna Kang engke ayanya obat jalan pintas na obat aya. Aya engke jabot. Pokoknya kitu. Di antara pokoknya budak itu budaknya. Bagaimanapun aset urangnya. Aset termahal urang itu budak. Sabab budak urang teh nu bakal ngalanjutkeun la ilaha illallah urang ke. Nu bakal ngalanjutkeun ruku sujud urang ke eta budak urang. Itu aset paling mahal budak. Hati-hati budak. Termasuk barang antiknya. Barang antik ti budak adalah eta birrul walidain budak ka urang. Naon cenah? Birrul walidain ti budak ka itu barang antik itu. Namun budak urang bisa birrul walidain ka urang itu orang luar biasa itu. Luar biasa. Jadi hati-hati budak teu bikin ulah cenah nyalu tak ka urang ulah. Ulah cenah nyalu tak ka urang. Dididiknya. Awas hareupeun budak. Ku urang hareupeun budak kudu jadi favorit. Naon cenah? Kudu jadi naon cenah? Favorit budak urang teh urang gitu. Naon cenah? Favorit budak urang teh urang. Urang kudu jadi favorit budak urang. Kudu jadi budak cenah bener-bener menghargai urang dohir jeung batinna. Dan sampai budak urang teu menghargai urang ulah sampai. Menghargai urang. Makan awas. Kasih sayang itu ka budak itu kudu pol. Terutama kasih sayang batin. Jadi ulah eureun-eureun ngadoakeun budak. Aya? Ulah eureun-eureun ngadoakeun budak. Ulang maksa budak urang birrul walidain ka urang henteu ngeposnyaan ka budak. Kabeh ceritana anu budakna bisa alus ka indung bapa, itu indung bapana alus ka manehna gitu. Oh, cerita budak alus ka kolot anu teu dimitian ku kolot alus ka budak. Jadi kan saling itu, saling. Jadi kan budak kolotnya, guru murid itu hubungan ya itu. Hubungan anu sangat sakral, sangat misterius. Jadi hubungan anu sangat mengandung rahasia yang sangat dalam. Hubungan budak jeung kolot, hubungan guru jeung murid itu sangat rahasia. Itu hampir semua hubungan di alam dunia, yang bersifat kebaikan itu induknya dari sana. Hubungan apapun itu indukna tidinya. Hubungan guru jeung murid, hubungan orang tua jeung jadi akar. Ya. Jadi semua semesta, semua jagat raya itu sistem, semua sistem. Jadi sistem ruhani, magnet ruhani itu induknya itu adalah ya, penggerak. Nanti diantaranya itu salah satu penggerak utamanya adalah hubungan antara orang tua jeung budak. Penggeraknya. Jadi ketika hubungan orang tua jeung budak teu dijaga, baik orang sebagai orang tua atau orang sebagai budak teu dijaga, maka orang akan banyak sistem yang hancur. Sistem keberkahan yang hancur. Awasnya. Ulah ari nyieun budak cus resep urang. Ari geus lahir teh diurus, naudzubillah summa naudzubillah. Dengan awas ka budak ulah nyah dulang. Ulah naon? Cirian, cokot. Prinsip di akang jagat. Jangan sampai urang nyaah keneh kana beuteung budak dibanding kana hate budak. Cirian, awas terutama inungna inung di masjid. Daekeun omong akang. Lamun urang hayang boga budak mulia hareupeun Allah, ulah teupi ka urang nyaah keneh kana beuteung budak dibanding kana hatena. Jadi hatena nomor hiji. Naon cenah? Hatena nomor hiji. Naon cenah? Hatena nomor hiji teh.
Pikanya hatena. Jaga hatena. Pikanya hatena. Urus hatena. Ulah tepikeun ka hate budak. Dia sian dilukis ku macam-macam. Keun lah beteung nama lain yang Allah. Moal mungkin teu diberi dahar ku Allah. Ngan nu pokok nu kudu dieusian naonna hatena. Jaga hate budak. Jaga hate budak. Tanyakeun ka ulama. Ulama nu bener tapi nya. Lain ulama proposal. Sabab ulama proposal mah ngartieun, mah sibukkeun mikir anggaran. Mana anggaran nyeun masjid sakieun teman. Bakal moal nyaho urusan ieu mah nyaho. Moal dipedulikeun urusan ieu mah nyaho dipedulikeun. Ya urusan kieu mah khusus ulama-ulama akhirat nu peduli. Ulama proposal mikirna anggaran doangan. Urusan dalam nu kieu mah ngerti. Mah ngerti manehna mah. Sabab teu kapikir, penting teu kapikir. Jaga hati budak. Tingali hati budak. Nomor hiji hatena. Ulah tibikeun ka mana resep nya. Resep kana perkara anu eueuh nilaian. Jaga hati budak-budak urang ulah tibikeun ka resep anu perkara anu teu nilaian. Awas. Ya. Pertama budak urang ceuna resepkeun kanu bernilai. Resep anu awas ulah. Jadi ternyata mobil hareupeun budak. Jadi ternyata imah hareupeun budak. Awas, budak urang awas. Bising ke budak urang nyangka bahwa imah teh penting gitu. Mobil teh penting. Bising nyangka gitu itu bahaya. Mana contohna urang. Cenah. Urang teh contoh ya. Akang syariatna lamun tetepang jeung guru-guru anu rusuh dina ilmuna. Mun akang tetepang syariatna asbabna tetepang jeung ar-rasikhuna fil ilmi. Akang saru geus kalaut akang. Akang nyangka teh nya nu hebat teh nu santrina loba. Anu terkenal. Ya, anu berwibawa hareupeun jelema. Itu kan akibat salah. Naon? Salah nyeun titik, salah ngagamar dina hatena keur budak. Kolot-kolot nyebut nu hebat teh nu kitu padahal teh teu sabaraha. Sarajeng urang nyebut gagah kana unur-unur. Nyebut gagah kana unur-unur. Wah, luar biasa unur-unur. Gagah unur-unur ya. Sementara macan kurang disepelekeun. Urang sibuk sieun ku unur-unur, sieun sibuk ku laleur, macan disepelekeun. Sabab teu nyaho gagahna macan teu nyaho. Jadi nyangka eta teh luar biasa, padahal biasa itu biasa. Eta salah eta. Ta alhamdulillah akang baheula boga bapak henteu kitu. Teu boga akang. Walaupun budak-budakna garoblog ya, aya we ning baralik saeutik-eutikeun ya. Alhamdulillah ditulungan Gusti. Sa bapak akang teu kitu. Akang tetep walaupun dalam beberapa hal ya, henteu serius tapi dina palebah ieu bener. Jadi anjeunna teu pernah ya, ngagungkeun anu teu agung hareupeun budakna. Teu pernah ngamulyakeun nu teu mulia hareupeun budakna. Sok tanya-tanya lah. Wah tiu panggedena Wah Haji Bubun ya. Wah Haji Holil tanyakeun. Lama akang teu teu pernah ngamulyakeun nu teu mulia. Teu pernah ngamulyakeun. Awas urang kae ulah ngamulyakeun nu teu mulia. Jadi mulyakeun. Jadi lukis teh budak. Wali jang. Ya salah. Waliullah. Ahli zikir catat ke budak. Lain ahli hutang. Lah cenah. Catat. Ahli zikir jang. Ayo. Ahli zikir jang. Ahli zikir. Nu hebat majang ahli zikir. Tingali Abu Yadim Yati. Tingali Abu Yadaman. Tingali Umar Gentur. Ahli zikir jang. Tingali Habib Soleh Tanggul. Habib Kuitang. Habib Husain. Tingali jang. Ratusan tahun. Tetap sengit ngaranna, tetap dijiarahan, ditabarukan, dihormati. Eueuh nu wanieun jelema ngihan ngalengkah kubur eueuh catat ukir lukis nah hatena kamulyaan ahli zikir, kamulyaan ahli pikir, ahli ilmu. Lukis lain. Jang tinggal Nia Ramadhani jang. Ada kasus baru sareng sate. Carogena teh. Akang ge apalnya ayeuna teh.
Ayo tes, awas ya. Ulahnya non. Ulahnya dulang, aja. Ulahnya dulang, ulahnya. Lukisnya, lukis. Akang bala dilukis, ya. Ingat akang, tikin kena ingat akang. Salah satu nu ngagamar eta teh dina hati akang abahnya, tanu hadir abah. Alhamdulillah akang syukur ke abah, syukur pisan. Mana abah? Itu abah tuh. Abah Maman nu ngalukis akang. Ya. Nu dilukisna gambarna Mama Cibalok. Mama Cibalok teh Mama Mas Duki digambar ku anjeun ku abah. Jang dibandingkeun jeung Soeharto harita. Ulah bijakeun ka Ibu Tin ulahnya. Lebih ulah dibijakeun ka saha? Tututnya si amekeun ka abah cenah. Tingali cenah Jang. Soeharto mah ya, gamarna dipakai bungkus tarasi cenah. Pakai bungkus sengek. Coba gambar Mama Cibalok cenah. Moal aya nu wanian foto Mama Cibalok dipakai bungkus tarasi moal aya nu wanian cenah. Abah teh ngagambarna. Abah Maman ngagambar. Teu pila kudu ngomong kitu tapi digambar keur budak. Nah teh digambar, nah teh akang digambar. Awas jeung budak ulah ngomongkeun Lionel Messi. Kamu Inul Daratista mah jangan ya Anissa Bahar patah-patah jangan. Awas ngagambar hati-hati. Ya Kang ngomong heureuy tapi serius ya. Ngomong heureuy tapi serius. Ulah ngagambarnya, ulah salah ngagambarnya. Ulah salah gambar. Lukis. Akang nuhun ka abah tah, daunna cing panjang yuswa beri barokahnya. Akang syukur pisan ka abah tuh, akang syukur pisan ya. Ngan teu bisa mulang tarima ka abah teu bisa akang. Ngan abah tuh ngagambar kan akang eta bener tah. Bener. Pala eta bener. Jadi ulama. Jadi akang itu barokah abah itu. Akang minta ka Allah yang jadi ulama amilin leuwih ti 20 tahun. Leuwih 20 tahun. Terus ngajerit ka Allah siang jeung peuting. Ya. Terus akang ngajerit ulamul amil. Akang eureun-eureunna minta jadi ulamul amil, eureun-eureunna ku Sidik. Ulama itu. Aya geus diomongkeun lah. Bahaya. Eureun nya astagfirullah akang tobat. Teu jadi ulama nu teu. Terus kadua eta abah ngalukis tah. Dilukis ku abah. Nyata gambar teh Mama Cibalok. Abah alhamdulillah ya abah hadirnya. Kang pingku mah ada syariatnya. Ngan ali utus saya walau abahnya. Abah resep ngagambar. Dia ngagambar digambar. Naon cenah? Digambar. Biasakeun ya hareupeun budak nyebut ngaran wali Allah. Termasuk pangrasa apa Cibungur ya. Resep ngagambar kitu apa? Nyaritakeun teh apa? Kapungkur seseringna nyaritakeun guruna Mama Gentur yang mah kubang di antawisna nya. Digambar terus nyadasin gitu kak putra putri. Nah, katakan putra putri apa? Mual mungkin anak-anak apa terutama lah mual mungkin ngamulyakeun keneh pejabat daripada ulama mual mungkin. Sam digambarna kitu ku apa baheula. Sakumaha ge anak apa Cibungur mual mungkin ngamulyakeun keneh pejabat dibanding ulama. Da sam digambarna ku apa kitu baheula. Digambar gitu. Alasnya kolot itu pelukis. Kalau itu pelukis di hati anaknya. Dan lukisan itu akan sangat berpengaruh ke orang sorangan. Karena mereka yang melanjutkan orang masa depan. Mereka yang melanjutkan orang masa depan. Jadi orang awas ya. Kudu apa bener perjalanan seperti apa. Orang tadi di mana apa bener jangan sampai salah orang ngelukis. Jadi jangan yang melukis di hati budak kecuali yang mahal-mahal. Jangan melukis di hati anak kita kecuali yang mahal-mahal, yang mahal saja. Kan teu mahal tong dilukis. Kayak lukis kesorangan yang majikan opat mah. Sok yang lah majikan teh opat gitu geulis sekalian. Nu kitu mah apa sorangan gitu mah. Jangan nu baheno jang. Lah nu kitu mah kudu dilukis kitu patut mah. Kudu dilukis. Lukis nu alus-alus. Omongkeun ka budak mahalna jadi ahli sedekah. Hebatna jadi ahli sedekah. Omongkeun hebatna ahli dzikir. Hebatna ahli makrifat. Hebatna ahli kasyaf. Omongkeun. Nah sabna itu teh dicontohkeun ku Rasul. Rasul kan ngobrol bahwa engke di naon? Na kubur teh aya nu hudang teh cahaya
bulan, cahaya matahari. Tinggal lukis Rasul teh. Nah teh urang, nah teh umatna. Karena itu budak-budak ruhani Rasulullah dilukis ke Rasul. Banu hebat teh ya, ahli ilmu, ahli zikir, ahli sedekah, ahli alus orang tua. Eta lukisan ti Rasulullah ka urang dilukis hatinya. Supaya orang kadinya so hebat. Jadi ayeuna ulah kayak musuh Rasul saha? Musuh Rasul adalah Dajjal. Fir'aun sabalikna. Mana tentara Fir'aun? Ayeuna artis-artis. Tentara Fir'aun tentara setan, Dajjal, artis-artis anu teu wawuh ka agama. Dilukis kemarin anak TikTok. Goyang patah-patah. Turutan ku kiai. Udah akur jeung ngapsu resep atuh. Akang kurang-kurang jeung umi TikTokan. Aduh berdua aja. Halo, untung akang jadi ajengananya, ajengan preman. Akang jeung umi sarua gitu. Aduh, akang bala TikTok kan jeung umi dua kan. Nanti can apal TikTok lah joget-joget gitu. Eta teh tentara Dajjal. Keur ngalukis lawan daripada lukisan Rasulullah. Ku Rasul dilukis hebat-hebat, nah ku si Dajjal jeung tentarana dilukis supaya jelema poho ti akhirat. Seakan-akan akhirat itu tidak ada apa-apanya. Itu kan urusan nanti. Goblok eta. Akhirat itu urusan nanti, itu goblok banget. Justru akhirat itu urusan ayeuna. Akhirat teh ayeuna, akhirat teh geus meuli akhirat itu. Ngan kulantaran hijabna luar biasa jadi teu katinggal ieu teh akhirat teh nya. Garoblok da urang mikiran proposal bae. Ngaji mikiran proposal ya anggaran berapa bagian urangna sabaraha. Garoblok mikiran nu kitu patut ya. Ieu teh akhirat ieu teh. Mun urang cerdas mah kitu teh akhirat. Ya urang teh keur cicing di akhirat ieu teh. Ngan bahasana dunya. Ya mun ku ahli melek mah urang teh bakal ieu teh akhirat. Rek seri-seri ayeuna, rek cerik-cerik ayeuna. Awas hati-hatinya, ulah dianggap sepele. Naon cenah lukis gitu. Nah, urang asongkeun hate urang ka guru urang. Asongkeun hate urang ka guru urang. Asongkeun hate urang ka guru urang. Keun guru urang cenah ngalukis hate urang. Jangan dilukis hate urang ku guru urang. Asongkeun ulah mantap ulah nolak lukis guru urang. Akang ngalukisna inovan hati abdi, kedah model kitu patut mah narima dilukis wali mah kabita. Akang ngalukis inovan hati abdi, encan eta tuluykeun. Moal tungtung wareun dinya moal akang ngalukisna. Ari pelukis ulung mah langsung. Lalu geus sok kapajada ameh jadi wali, sahnaan jadi wali. Hayang lagi inova. Bangkrut ya. Allah Akbar. Ya Allah. Tapi insya Allah ya. Insya Allah Allah ditulungan. Amin. Tulungan ku Allah ya. Awas kali nya hati-hati budak urang. Hati-hati budak. Ulah dilukis lukisan nu teu penting ya. Ulah dilukis lukisan nu teu penting. Jeung ulah bosan-bosan. Yali, ulah bosan-bosan ngalukis lukisan nu penting. Ayo. Ulah bosan ngalukis lukisan anu penting dina hati budak-budak. Ayo terus lukis. Tapi seindah mungkin, secantik mungkin ulah. Kadieu sejang kadieu. Degun sia. Wali Allah teh. Oh, ini indah-indah. Bari dia bawa ke Alfamart gitu. Bari dibawa muli es krim. Gitu nih cantik-cantik dong. Teu meunang budak urang tuh. Budak itu lembut. Lembut hatina. Maka jangan dikasari dengan lembut. Pelan-pelan, lembut dengan kelembutan. Tong main sentak. Sentak itu kena keras, heras kena. Jadi main lembut, main olo, main lembut. Tapi yang bagus, tanam yang bagus tanam. Makana ribku illa zana. Nah, makana ribku
illa tidak ada kelembutan kecuali dihiasan, lembut. Ini wali Allah, jangan. Bawa ke Alfa, beri ke Alfa. Tiali buruhan jawakil, jangan. Apa? Akang kan, alhamdulillah akangnya. Akang kaumnya ada galak, tapi memeh sabada aya Pajero karek galak. Kan lembut lah dia, ngagamaran pelan-pelan tuh mi aya Pajero. Ngukirna cantik ji, ngukirna cantik. Orang rek ngukir nu alus, orang pangnyanungkeun heula mah bener. rek ngukir lukisan alus ka majikan, tapi orang nyandung, mah bener atau duitnya diinjam kurang mah bener sih, mah bener. Orang ngukir lukisan di hati pamajikan, tapi duitnya diinjam atau dicandung kurang, mah bener rahasia aja. Berarti gitu, kudu cantiknya, kudu cerah. Bermain cantik kan? Bermain cantik cantik saja, cantik. Tapi tujuannya Gusti Allah ya, budak kurang ya. Budak kurang sabab budak kurang moal bisa alus ka urang kecuali sabada urang alus ka budak. Cirian moal bisa budak alus ka kecuali urang sabada alus ka budak. Alus ka budak teh dalam artian urang bener-bener nyaah kana hatena ya. Bener-bener nyaah kana hatena. Awas. Urang tong sakali-kali cirian omongan akang. Tong sakali-kali memperlakukan bentuk dohir fisik ka budak kecuali tujuanna hate. Jadian, tong bermuamalah jeung budak, jangan bermuamalah sama anak dalam urusan dohir kecuali tujuannya apa? Batin. Urang mere dahar niat batin. Mere baju niat batin. Mere jajan niat batin. Jadi orang lain rek supaya budak montok dohirna, tapi supaya alus akhlakna, supaya alus hatena. Tapi fisik itu tidak ada gunanya kecuali untuk batin. Seperti tapas kalapa mau aya gunana kecuali ngajaga batok. Batok mau aya gunana kecuali ngajaga kalapa. Kalapa mau aya gunana kecuali ngajaga saripatina. Jadi intinya naon cah? Saripatina. Jadi intina budak tuh lain dina fisikna. Fisik mah naon tai fisikna mah. Tapi jeroeun kita budaknya ya pangawasan didinya Kang Bas eta karena ia bertepatan jeung ya kamari 18 Rayagung wafatna ibunda akang tercinta pangarsa Umi ya Hajah Hasanah ka ieu waktos mudah-mudahan ku Allah jadi sabab mieling karena urang kuduna alus ka indung bapaknya. Urang tobat sararea mudah-mudahan budak-budak urang aralus ya. Budak aralus urang. Aset katanya, aset gede. Urang jadi marulya urang insyaallah amin. Pokona jadilah ngadidik budak nu bener itu ya, geus salah satu thariqah jadi wali Allah. Moal aya hiji jelema ngadidik budak kalawan alus kecuali walina Allah. Hei. Moal aya hiji indung ngadidik budak, moal hiji bapa ngawe budak alus ka budakna kecuali eta jelema teh tanda jadi wali Allah. Jadi salah satu thariqah jadi wali Allah itu adalah ngadidik budak supaya budak urang wawuheun ka Gusti Allah. Alus ka urang. Lalu sekarang tuh al kudu, tapi tujuanna Gusti Allah. Hayah eta jalan thariqah wali Allah teh. Ya thariqah itu thariqah. Enggak saya didik budak urang. Cenah jadi jelema bener, insyaallah jadi wali Allah urang. Ya, didik budak urang cing. Benar. Karti sadar kartinya. Nah, jadi hirup itu teu susah. Babarinya teu susahnya. Biasa-biasa saja nya. Nu penting urang aya hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, aya hidayah, aya pertolongan ti Allah.